pamit ampun nya para luhur. Agungna kawujud Gusti nu Maha Suci, jembarna ka para leluhur sabudeur agung. Ka Ibu Agung karama agung, ka Ibu anu henteu muguran karama anu henteu mungaran. Deuheusna ka Ibu Rama nu jadi cukang lantaran urang gumelar di pawenangan. Nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nalbisari nampa rasa pangasih ti Ibu Pertiwi bumi agung bumi alit silokaning pusaka diri kami kamanusa nu sarasa nu sasari titis waris nu sajati. Geus jadi uga nu natrat dina waruga gumulung jadi sungsum jadi balung jadi bagal pangawasa sumujud ka nu Maha Agung sumembah ka nu Maha Kawasa. Atuh dipirig haleuang jeung karinding, haleuang nu ngajak hudang karinding nu ngajak nyaring, sangkan hudang alam rasana sangkan nyaring alam pikirna salawasna ngagem kaeling. Teu dijajak ku rajah pamunah ngarah mapah dina lampah nu tumaninah, diruat ku sasajen sangkan saajen saaji sapangarti jadi budi parangi anu tata titi surti turnas titi gesan nyangking daya pangawasa Gusti dina sarira sajati. Jisim kuring nyengakeun sekar pangiring catur kabuyutan ka para papayung nagara oge ka para tutunggul nu ngadeg dina batu nunggal. Tempat tepungna kuring jeung nu katukang, tempat tepungna kuring jeung nu can kasorang, tempat tepungna kuring jeung kurungna. Bisling langki alip tog enong alam padang tog enong pujang sing marga enong. Jagat saleker wis tek leker jagat sakepel wis tekepel ya ingsun pangeran kang purba wisesa. Roh bani sumare ingna kadut lan usus asalna cahya bumi rupana hideung. Roh hewani sumare ingna jajantung lan getih lan dangu asalna cahya geni rupana beureum. Rohani sumare ingna nyatana pikiran lan ingetan asalna cahya angin rupana koneng. Rohmani sumare ingna utek lan rasa lan awas asalna cahya banyu rupana bodas. Roh ati sumare ingna paparo anu nyatana suci asalna tetesan ing dat yahung. Roh idopi sumare ingna udel nu bijil ti kudus robil kudus nu ngeusian roh lan raga lan sakabeh alam. Atuh kadulur kula anu sajati anu calik di palih kulon pamuka lawang bakar malaikatna ajal putih. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih wetan bali bakir malaikatna purwakawasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kidul tari ari-ari pupur malaikatna untun rasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kaler getih putih malaikatna ajal pisah. Nyusur tapak tilas jiwa tapak tilas jiwa tilas akma tapak akma tilas sukma tapak sukma tilas nyawa tapak nyawa tilas maha cahaya. Manunggal sajatining abdi kaula diri, manunggal sajatining abdi kaula manusa, manunggal abdi sajatining kaula Gusti. Atuh inten-inten ing manusa lulumpuhan pulo napas hurip-hurip na teu keuna ku pati langgeng na teu keuna ku owah hurip langgeng salawasna. Hung ahung kasusuk tunggal nu wani wenang kadupak ku cirohana kadampit ku cirohani gunung guru candra rerang Cihaliwung nunjang ngidul nunjang kokolakeun gunung Kujang. Liliri buku Citarik tetangga buku Cisalak ayahing ibu tihandap sang ratu dujah kalangkang ngadingding pertiwi dipunah ku rajah pamunah. Datiahung tergiling angling dharma saking wetan kulana dahampura anu linggih pundika ratu sampurna. Ratu Sunda nu sajawa nu bakal nyelamkeun umat sadaya caangna cahya pangandika pancerning jati pangucap sajati ka Sang Hyang Bugel Datiahung. Ingsun dharma lakoni teges mapag sunyaluri nutur bumi cur mancur cahyaning Gusti. Sembahing alam sakabeh pancena ngiring kersana sukbayu kakurungan rahayu nyurup ing waruga. Waruga cangkang manusa mangkaran cage ning hate mangka waruga ning rasa teges natrat nitis tulis ingsun dat hanu manunggal manunggaling hirup hurip. bahan katampi nyanggakeun kaula Gusti sadaya-daya pangawasa kagungan anjeunna. Gesan netepkeun dina katunggalan wujud Gusti nu Maha Suci. Jadi jalma anu manut kana rasa panceg pageuh ngalakon dina diri anu cager, dina adat anu bager, dina polah anu bener, dina pangarti anu pinter sangkan pinanggih kinulur rahayu bagja waluya. Hirup waras jati walagri nagri sampurna rahayu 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 kersaning Gusti rahayu. Sampurasun.